Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nempangkeun nami abdi Nasa Sofianti ti kelas 12 MIPA 2. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad abdika wa rasulika nabi ummi wa ala alihi wa sahbihi ajmain, amma ba'du. Segala puji urang sanggakeun ka Gusti Nu Maha Suci, zat nu ngatur segala isi dunia, katut eusina nyaeta Allah Subhanahu wa taala. Sakumaha hidayah sareng inayahna urang masih dipapari nikmat sehat oge, nikmat iman sareng nikmat Islam nyaeta nikmat anu pangageng-agengna. Shalawat sareng salam urang curahkeun ka baginda mulia nyaeta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kusabab anjeunna urang sadaya tiasa ngaraos nikmat iman sareng nikmat Islam, yang mudah-mudahan urang sadayana kaasup ku umatna. Amin ya rabbal alamin. Dina kesempatan ayeuna simkuring bade ngababarkeun ye naon-naon wae anu bakal kurang dibawa maut. Naon wae nu bakal nulung urang ke di jero kubur. Anu bakal nulung urang ke di jero kubur teh cek hadis Rasul aya 3. Hiji, ilmu nu manfaat nyaeta ilmu anu kusu urang damelkeun di waktu hirup membagahan batur, mamagahan barudak jeung sajabana beurijeng urang ngalaksanakeun. Anu kadua nyaeta amal sodako atawa jariyah anu sok suci tur ikhlas, dimana utang sewaktu hirup sok bareng mere kanu butuh, mere dahar kanu kelaparan, mere kanu fakir, nu miskin jeung mere sumbangan keur pembangunan masjid jeung sajabana amal-amal anu soleh bari jeung ridho ikhlas sedekah karena Allah Subhanahu wa taala. Nu terakhir nyaeta nu katilu, amal nu bakal nulungan urang teh nyaeta anak nu soleh, nyaeta budak anu ngadoakan indung bapakna sakumaha keur hirup dididik di titah ngaji, sakola, ngala ilmu jeung sajabana. Tah di mana kolot maut eta budak ngandaokan kolotna. Mudah-mudahan urang sadaya tos siap, tos mateng, tos amal sedekah, tos ngadidik barudak, tos ngabelkeun ilmu jeung sajabana. Lamun anu encan hayo urang mimitian ti ayeuna ti detik ieu ti poe ieu sakumaha amal-amal anu dipikarido ku Gusti Allah Subhanahu wa taala. Mung sakitu wae wawaranti simkuring bili aya carita anu teu ngeunah didangu, bili aya carios anu teu meunah di mana neuda dihamputeun. Da sadaya kasia eta datangna ti Gusti Allah Subhanahu wa taala jeung kasalahan eta tim sikuring pribadi. Sakali deui nyuhunkeun dihamputeun. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.